Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamumet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Permadi si bocah keling. Ayeuna kantun bagian anu ka opatna nya upami telepatna. Ye dongeng Permadi si bocah keling mangrupi buah karya ti Gangga Kudi ti Palihan Bandung. Hatur nuhun ah ka Kangga Kudi anu parantos ngawidian medarkeun ieu dongeng dina channel ate official ieu. Mudah-mudahan Kangga Kudi salamina tetep aya dina kasehatan sareng aya dina ginajar kawilujengan. Kitu deui para wargi sadayana anu ngiring manco ngadangukeun ieu dongeng, mudah-mudahan sadayana sing diberkahkeun yuswa, berkah umur sareng berkah pakasabananna. Atuh sumangga kana teu acan subscribe, geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumanget intina mah kasih mamang anu nyandak ieu dongengna. Di like, di komennya anu saseueur-seueurna. Langkung saena deui upami di-share, dibagikeun dina Facebook, dina Twitter, Instagram, dina TikTok, sareng dina media-media sosial anu sanesna deui. Lainna naon mamang mah, ngarah langkung seueur deui anu ngiringan manco ngabandungan nyakseni kana jujutan carita dongeng Permadi si bocah keling bagian anu kaopat ieu. Atuh kukitu kukieuna ngarah teu nyangkolong teuing kana waktos, sumangga urang lajengkeun deui ieu dongeng Permadi si bocah keling bagian anu kaopat. Kumaha cenah jucungna? Kamari teh Kurdi keur adu hareupan jeung Ki Kemet nya. Hayu ah. Sor cikopina betot simbutna, pageuhan tali kolorna tumpak dungdung des. Jeung datangna panarajang si Kemet ngan sakilat ceulik katuhu si Kemet dikepret ku si keling bari diembohan ku gerakan rawel gedang. Atuh hiak siuk belesat cekuk cebrawat beret wadaw koceak si Kemet ngoceak sabab ceulina karasa panas jeung perih katambah mamarasna karasa seueuh. Kurdi mah ngan ukur bisa ngahuleng wae ningali si Kemet ngoceak seperti kitu teh. Sedengkeun si Omay baturna si Kemet ningali kaayaan si Kemet seperti kitu teu cicing jorelat jeleng. Si Omay ngajorelat loncat miluna rajang ka Kurdi. Tapi percuma nasibna teu jauh beda seperti si Kemet. Nalika si Omay nyerang ka si Kemet, si Omay oge menituluy ngagurubug alatan mamarasna ditojer ku si keling bari ngagunakeun gerakan kuda nojer. Ciup, cebrawat, celekuk, des, celebet, wadaw, dari deug panggieung. Tobat. Manuk aing ditojer ku si Kurdi seul pisan setan. Jeuk si Omay bari ngekeuweuk bobogaanana anu karasa ngajepret ditojer ku si Kurdi. Kitu pamikirna si Omay. Padahal mah anu boga laku seperti kitu teh nyaeta si keling anu teu kadeuleu alatan boga ilmu kalimuna. Ningali hal kitu Kurdi mah ningali lawan-lawanna pating karoceak teh manehna kalakah ngadegdeg teu sirikna rek sawer-wereun ngompol. Tapi ku si keling gancang di harewosan sang kantong ningalikeun rasa kasieun di hareupeun musuh-musuhna. Hehehe, Kang Kurdi. Tong ngadegdeg kitu atuh Kang Kurdi. Tong ngadegdeg eta mina geter kitu suku. Hehehe. Tuh tingali lawan-lawan Kang Kurdi pating koceak. Apalna mah manehna teh kateter ku Akang we. Sok Kang, tingalikeun ka manehna yen Akang teh jalma anu gagah anu hebat. Hehehe. Ceuk si keling barang ngadenge omongan si keling model kitu mah puguh we atuh. Dadak sakala si Kurdi jadi gede wawanen.
gede kawani harita keneh. Si Kemet jeung si Omay anu keur ngarasakeun ka nyeri tuluy disampeurkeun ku si Kurdi. Geus deukeut ka si Kemet jeung ka si Omay, hiu, cekok, jebrot, jerebet. Sirah si Kemet jeung sirah si Omay dua nana ditampiling jeung ditalapung ku Kurdi. Kuak teh dua nana mani barang pating garoak. Ki Sawung anu harita keur gogoleran di tengah ima barang ngadenge aya nu pating garoak manehna tuluy cengkat terus muru kaburuan ima. Kasampak dua anak buahna nyaeta si Kemet jeung si Omay keur nyaruhung bari pada-pada ngusapan sirahna. Sedang dihareupeun anu keur nyuuh teh katingali aya Kurdi anu keur nulak cangkeng. Kurang ajar geningan ilaing Kurdi. Teu nyangka dewek Andika boga pangabisa oge euy. Tapi tong sambat kani yaya deuleuh. Ayeuna keneh ku dewek baris di podaran ilaing teh deuleuh. Ceuk Ki Sawung kituna teh bari tuluy ngagajleng ka hareup ngadeukeutan ka Kurdi. Guguh we Kurdi harita meni molotot mengong bakat ku kaget ningali Ki Sawung anu geus aya di hareupeunana. Hei kunyuk gening ilaing teh boga pangabisa euy dasar setan. Tapi tong ngarasa geus unggul deuleuh. Yeuh, geratadah panarajang ti dewek Ki Sawung. Jawara kahot anu eueuh tandang eueuh lawan deuleuh. Ceuk Ki Sawung kituna teh bari tuluy sabrut we maju narajang ka Kurdi. Bagi aki kuring mah teu ngarasa jumago jeung kuring teu ngarasa boga pangabisa ki. Eta mah si Kemet we jeung si Omay anu keur arapas meureun ki. Temal Kurdi ngawani-wani maneh nembalan kana pananya ti Ki Sawung. Sekeling barang apal yen Ki Sawung teh gening anu keur nangtung di hareupeun Kurdi. Harita kene Kurdi ku si Keling ditiup embun-embunana bari pok tuluy ngarewos ka Kurdi. Kang Kurdi sok ah grasing hareupan tah Ki Sawung teh tong ngarasa ruas komo jeung sieun maka sok graladenan ku jalan turutan sagarupa jurus-jurus naon wae rupa-rupa gerakan anu dipetakeun ku Ki Sawung. Lamun Ki Sawung ngagilak, turutan ngagilak. Ki Sawung ngagorowok, turutan ngagorowoknya. Sok, insyaallah akang bisa ngalawanan eta Ki Sawung. Ceuk si Keling anu wujudna teu katempo ku Ki Sawung mah. Kurdi ngan ukur unggeul kowe basa diharewasan kitu ku si Keling teh. Sakumaha omongan si Keling anu tadi diharewaskeun ka manehanana? Naon rupa gerakan Ki Sawung harita diturutan dipetakeun? Teu diingkekeun deui. Tuluy diturutan ku si Kurdi. Corela, jeleng, berasa. Ki Sawung narajang ka Kurdi. Barang jeung kitu, corela, jeleng, Kurdi oge. Nurutan ngagajleng, tuluy nada panarajang anu jadi lawan. Nyawae, sakumaha omongan si Keling kabeh oge dijalankeun ku Kurdi. Tetela, geus aya puluhan jurus jeung gerakan anu harita ku Ki Sawung dipetakeun. Ku Kurdi kabeh diturutan. Ogo we, Ki Sawung ngerasa kaget. Sabab gening, Kurdi teh bet ngabogaan jurus jeung gerakan anu ampir sarua pisan jeung jurus katut gerakan anu dipetakeun ku dirina. Setan alas ya. Kunaon ilaing teh bet tuturut munding kana jurus jeung gerakan dewek geuleu? Ngece ilaing ka dewek? Tanya Ki Sawung. Nah atuh, eta mah barang beres Ki Sawung. Nanya ka manehna saperti kitu, gantawang teh. Kurdi nyarekan persis anu tadi diomongkeun ku Ki Sawung. Setan alas, kunaon sia teh bet turut nguning kana jurus jeung gerakan dewek ngece sia teh ka dewek? Tembal Kurdi nurutan kana caritaan Ki Sawung. Gurubug. Harita Ki Sawung ngadon ngagurubug barang omonganna diturutan ku Kurdi teh. Kurang ajar, kurang asam sia. Sia teh hayang modar kitu carana mah. Yeuh, ayeuna kunyuk rasakeun panajang dewek yeuh. Ceuk Ki Sawung bari tuluy ngawangun pasangan deui siap narajang ka Kurdi. Atuh Kurdi ge gancang nurutan, kurang ajar. Sia hayang modar lamun kitu mah. Yeuh ayeuna mah rasakeun panajang dewek yeuh, dasar kunyuk. Ceuk Kurdi ngalelewe omongan Ki Sawung. Tungtungna mah der weh. Ki Sawung jeung Kurdi tarung patutunggalan deui. Ki Sawung antukna mah terus wae ngaluarkeun ajian pamungkasna. Ajian Bajrakila. Pok Ki Sawung cumarita rasakeun sia kunyuk. Ajian pamungkas dewek deuleuh. Ilaing ayeuna moal bisa hirup deui, siap-siap pikeun modar.
Nyawa Andika bakal ngalayang satuluyna disebakeun ka Kanjeng Siluman Buaya Bodas deuleu. Ceuk kisawung bari sidakep. Nalika keur sidakep kitu, lila kalilaan burisat. Para nyai, dua dampal kisawung haritak ngaluarkeun sinar biru. Anu mana sinar biru eta teh lila beuki kalilakeun, beuki ngandelan dina dua dampal leungeun kisawung. Satuluyna sinar biru terus nyamber kana awakna Kurdi. Kurdi nempo hal seperti kitu mani molotot. Molohok. Nemang kadu molohok mata si meuteu. Kurdi tuluy culang cileung neangan si keling anu geus eueuh di tempatna. Kurdi manehanana nempo si keling geus eueuh, ayeuna mah tinggal lepas sarah wae. Karena hal anu baris tu bibaka dirina, ngan tapi dina kayaan kitu, barang jeung nyurukna sinar biru, anu rek ngahantem kan awakna Kurdi, corela, peresat, jeleng, harita, aya hiji jirim, anu ngan ukur sakotepat, sakilat, tuluy nyamber kan awakna Kurdi, siak siuk, blar, buricak, burinyak, bledak, sinar biru, anu kaluar tina dua dampa leungeun kisawung. Tuluy ngahantem kana batu gede anu aya di tukangan si Kurdi. Eta batu gede teh sapada harita ancur lebur jadi lebu. Teu kabayang. Lamun harita awak Kurdi anu kahantem ku eta sinar biru, meureun awak Kurdi baris ancur jadi lebu, kawas batu gede anu katembrak ku ajian berasa kila. Untung pisan geningan. Awak Kurdi mah harita teh kabur disamer ku hiji jirim anu taya lianti jirim nasi keli. Kurdi mah harita teh bakat ku ngarasa soak jeung sentar ningali sinar biru anu kaluar ngabarasat tina dua dampal leungeun kisawung. Jol ngalenggerek we kapiuhan teu inget di bumi alam. Dina kayaan keur kapiuhan seperti itu, harita teh Kurdi tuluy digolerkeun ku si keli dina luhureun jukut gari. Ugu we atu kisawung harita meni ngarasa ambek kacida kajiri manu geus nyamber nyalametkeun Kurdi. Orang ajar sia sadeuleu anu geus kumawani pisan pipileuweun kana urusan dewek. Hayo kaluar sia, ulah suculuk buat tampi ke dewek mah. Hayo kaluar setan. Ceuk kisawung nangtang kajiri manu geus nyamber Kurdi sangkan terus nembongan. Uing ye mangkluk nah anu katelah si keling. Anu geus nyalametkeun Kang Kurdi ceuk eta jirim anu taya lian ti si keling bari tuluy nembongkeun diri ka kisawung anu harita keur ngajanteng. Kurang asem Andika. Andika teh boga pangabisan naon deuleu bet wani-wani nyalametkeun si Kurdi sagarupa. Jeungna naon deui urusan Andika ikut campur karena urusan dewek dale. Ayo hubungan naon Andika jeung si Kurdi keli? Tanya kisawung. Hehehe. Ya, kisawung. Wing teh baraya jauh jeung ka Kurdi teh. Hehehe. Apanan? Indung kuring jeung indung ka Kurdi teh apanan ibu-ibu? Bapak kuring jeung bapak Kang Kurdi teh ban bapak-bapak. Tah kulantaran gitu kuring teh baraya jeung Kang Kurdi. Jeung deui. Hehehe. Kabeneran kuring keur ngaliwat ka dieu. Wing tangtu we teu narima lamun Kang Kurdi anu tetela pisan. Teu tuah teu dosa bet kudu ngalaman di kakaya ku Andika sawung. Temal si Keli ludeung pisan katempona teh. Kabeneran. Kabeneran pisan atuh ari kitu mah euy. Ilaing jeung si Kurdi ayeuna keneh ku dewek baris di podaran. Pikeun disebakeun ragana ka Kanjeng Ratu Siluman Bodas puhitan dewek deuleu. Tembal kisawung bari ngancam ka si keling anu erek nyeba anu rek disebakeun ka Ratu Siluman Bodas Buaya Bodas. Kelaanan kisawung. Nah kunaon? Kang Kurdi jeung Uing teu pupuguh bet arek disebakeun ka Ratu Siluman Buaya Bodas sagarupa. Teuhir tua lahir teuing. Asa aneh nya. Cek si keli, gitu nate bari terus nutup seket kaki sawu. Hahaha. Ye, Andika perlu apa leuy? Dewek salila ieu teh ngabogaan rupa-rupa ilmu pangaweruh. Ilmu anu luhung,
jeng harta benda anu loba alatan dibere jeng disadiakeun ku Kanjeng Ratu Siluman. Tah wajar we atuh lamun dewek mulang tarima ka Kanjeng Ratu anu geus nyahkeun anu geus nyahkeun pisan ka dewek ku caranya bakeun raga dua pamuda. Kumaha taharti ku lain kling. Wih mah teu paduli anjeun rek ngabogaan rupa-rupa ilmu pangawaruh anu luhung jeung pakayaan anu loba oge alatan dibere jeung disadiakeun ku Kanjeng Ratu. teu paduli dewek mah anu matak. Wih mah teu ngarti. Nah, Kang Kurdi jeung Uing anu bet disebakeun ka Ratu Siluman Buaya Putih teh teu ngarti dewek mah. Nyamureun moal beukeun ka kuring mah. Awak kuring sakieu hideung kelingna. Pahit daging kuring mah euy. Ceuk si keling. Hei. Lamun Andika aya nyao, naon alasanana dewek hayang nyebakeun Andika jeung si Kurdi? Sabab indung bapa si Kurdi ngabogaan hutang anu gede deuleuh ka diri dewek. Anu geus dilapisan can dibayar wae. Kusabab kitu, maka kapaksa dewek menta nyawa si Kurdi jeung nyawa ilaing sakalian pikeun embohna. Ceuk kisawung ngajelaskeun kana pamaksudanana. Oh kitu ku tantenya. Kaharti atuh ah lamun kitu mah. Tapi kumaha ye lamun Kang Kurdi jeung Uing embung disewakeun. Ceuk si Keli bari ngajebengan sagarupa kake sawung teh. Daek teu daek kudu daek deuleu. Wayahna wayah ya wayamut. Ilaing duaan kudu daek disebakeun. Minangka pamayar hutang anu jadi indung bapa si Kurdi. Ceuk ki sawung bari nulak cangkeng jeung tutujuk sagarupa kana beungeut si Keling. Atuh lamun kitu mah kieu wae atuh. Ari kitu mah kumaha? Lamun Uing menta tanjakan ka Andika ki sawung. Cuk si Keling tumanya tanjakan anak haon dulu ilaing teh ha? Tenang heula tuh. Kumaha lamun Uing ngajak tarung patutunggalan heula ya jeng ilaing kisawu sabab Uing teh ngerasa penasaran pisan ya ku ilmu pangawaruh Andika anu dibere ku Ratu Siluman Buaya jika nama teu sabaraha aeng eta ilmu teh lah satai ku ilmu dewek meureun. Cuk si Keling bangun anu ngahampas ngece pisan kaki sawung sangkan kahudang amarana kaki sawung setan alas deuleuh gagabah pisan Andika ngabudak teh hayang modar sia mah kitu teh. Hayo deuleuh ari sia hayang nyaho kana pangaruh jeung kahebatan ilmu dewek hayo pikeun kaula siap ngalainan tapi naon jaminan lamun maseuk ilaing bisa eleh jeung modar ku leungeun dewek deuleuh. Kitu ceuk kisawu anu geus mimiti naek amarahna. Tah kitu atuh kisawung kudu deal urang teh. Kieu kieu. Ayeuna mah lamun nya kuring ele pek teh teuing nya nyawa Uing, nyawa Kang Kurdi malah nyawa indung bapana Kang Kurdi ge pek we sebakeun ku Andika. Sebakeun ku Andika ka Siluman Buaya Bodas. Tapi sabalikna ye nya. Lamun anjeun anu eleh ye nya. Ingatkeun lamun anjeun anu eleh. Wayahna indung bapa Kang Kurdi kudu dibebaskeun tina sagarupa urusan hutang piutangna. Kumaha? Satuju teu Andika ka sawung? Ceuk si Keli. Bari melong ka sawung, tuluy nanggeuy gado. Hade. Hade pisan eta kahayang teuing. Sok. Dewek satuju kana eta kahayang ilaing deuleuh. Menges, ayeuna mah montong loba deui bacot. Gratada ieu panerjang dewek. Siap atuh ah. Ari geus dieul saperti kitu mah nya, sapuknya, sapuknya. Ceuk si Keling bari tuluy pasang kuda-kudana. Dewek satuju. Menges, ayeuna ulah loba ngabacot deui. Angguru mah rasakeun ieu. Jurus gerakan tembrak jagat anu kapibanda ku dewek deuleuh. Hop. Iyat was kisawu harita ngagunakeun gerakan tembrak jagat dua leungeuna disurungkeun ka hareup tina dua dampa leungeun kisawu ngaluarkeun angin anu kacida tarikna ngan tapi si Keling teu cicingan kitu wae manehana ganca ngagunakeun gerakan galura mota sekeling nada kana panarajang kisau wuk
Wush, warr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 
ngaliwatan tanaga lapisan mesewang sewak iya kaduk das dayadak cari jeng kisawung mundur sawaraha lengkah katuka kitu deui sekeling kuda-kudana robah sukuna mundur katukang tapi ngan ukur saeutik kisawung barang apal yen wawasen sekeling teh anu teu bisa dianggap ente harita kene kisawung manehanana gancang ngaronjatkeun deui ajen pangartina harita tarung geus teu bisa dipondah deui dua jerim pating balesan pating serang pating jekok pating jebrot seperti harita kisawung ngabelesat ngahembatkeun leungeuna rek noto kana gadona si keling tapi sakilat si keling harita ngagelekeun sirahna sayak suk gelek plos barang jeung ngeplosna panarajang kisawung si keling harita nojerkeun sukuna ngara kana mamaras na kisawung tapi kisawung ngadon ngajaulkeun awakna kalur sia suk jaul plos awak kisawung ayeuna geus aya di luhur sakilat pisan kisawung ngadorongkeun di leungeuna nyuruwut ka handap rek ngagedor kana sirahna si keling anu aya handapeun kisawung sia suk wus atuh kapaksa si keling kudu ngabendung kana panarajang kisawung anu sakitu ngahiuk bangbaranana antukna geus teu bisa dipondah deui bantrokna dua kakuatan pikeun anu sabaraha kalina geus teu bisa dipondah deui yak siuk jebrot geduk tas jaul awak kisawung ngajaul deui ka luhur satuluyna curalit curalit sle jagadan sedengkeun si keling manehanna ngadayadag awakna katuka kadorong ku tanaga lapisan akibat bantrokan dua tanaga lapisan ngaliwatan leungeun masing-masing. Kisawung jeung si keling harita geus mimiti pasang kuda-kuda deui. Anu tarung tetela bener-bener saimbang pisan. Pada-pada silih jual beli jurus jeung ajian anu pohara ahengna. Teu poho anu keur tarung teh. Ayeuna mah pada-pada ngaluarkeun pakarang anu memang tangtuna oge geus jadi andalan masing-masing. Dina hiji kasempetan anu hade, kisawung harita teh rikat mindo naraja ngamanfaatkeun kaayaan si keling anu keur bongo teu antaparah deui. Harita teh kisawung tuluy nyusul tepus ku gerakan mau ngamuk anu rek ngahanca karena dada si keling siaksuk wus bret bret dada si keling harita kene langsung gudawang kena ku cakaran ramo-ramo si kisawung. Sekali menituli ngoceak ada cari je si keling ngoceak bakat ku ngerasa nyeri jeng puri dina palebah dadana gudawang kacakar ku cakaran kisau getihna katingali maninga guor masihan sakujur awakna. Modar sia setan keli sakumaha tadi anu geus jadi kasapukan urang duan ayeuna keneh nyawa ilaing nyawa si Kurdi jeung nyawa indung bapana si Kurdi baris disebakeun ku dewek ka ratu siluman buaya deuleu ceuk kisawung baris seuri ngagak-gak si keling harita kulantaran lobating getih anu kaluar manehanana jadi lenglengan lieur atuh kudubruk. Si keling ngadon ngudubruk mandi getih puguh we atuh sakurna pangeus pipi lemburan anu keur lalajo teh meni pada-pada gogodeg barang kisawung sanggup ngarubuhkeun si keling anu ceuk pamikir maranehna kawilang luhur oge elmu si keling teh barang jeung kitu puniang Kurdi nguniang hudang tina kapiwahanana mayana karaksadan gurubug Kurdi ngagurubug bakat kuruas nempo kayan si keling anu rubuh bari jeung mandi getih. Harita kene Kurdi tuluy nyampeurkeun ka si keling jang keling hudang jang ya akang kumaha tuh ieu teh bet bisa kieu jang tetela wawasian kisawung teh lain bantrak-bantrakeun geuning jang duh jang keling hudang jang
Udang, iya akang. Cekur di harita bari murubut ku Cipanon. Ngagei-gei si keli. Hahaha. Gordi, menggeus deuleuh. Montong leweh sagarupa. Sok ayeuna mah. Gerah papatkeun jampe modar. Sabab sakedeung deui nyawa ilaing. Bari si cabut ku dewek deuleuh. Ceuk kisawu. Bari teu weleh seuri. Ngagak-gak. Nalika Kurdi ngadenge caritaan kisawung seperti kitu. Nyol. Manehanana muncak amarahna. Sehingga manehanana geus teu inget kana tamah wadi ngan curelak jeleng. Harita jalma anu keur poek pikir serenteng teh. Kurdi narajang ka kisawung. Ningali Kurdi anu narajang bari jeung pinuh ku amarah ka manehna. Kisawung ngan sakilat ngalugas bedogna. Serat hiuk-hiuk bedog kisawung harita. Rek ngahanca sirana Kurdi ngan tapi sajengkal deui eta bedog rek keuna kana sirah Kurdi. Barang jeung kitu seru aya batu leutik anu nahan lajuna bedog kisawung. Yasuk wus wer bratra celeng bedog kisawung ngacleng tina cekelanana. Yasuk wus peletak batu leutik anu tadi nahan laju bedog kisawung terus ngabeletak deui keuna kana sirana kisawung. Wadaw tumibana ka kisawung mata geuas kacida. Sabab eta batu leutik teh tetela ngandung tanaga lapisan anu rongkah tur anu ngabalukarkeun sirahna nyeri pohara. Setan alas saha deui mangklukna anu kumaha wani ngabongohan ka dewek deuleuh. Kaluar setan ceuk kisawung bari ngusapan sirahna anu karasa nyenyautan. Hehehe. Aduh. Aduh. Matakan tong sok ngabongohan atuh Ki ari tarung teh Ki. Kabuktianana geuning anjeun embung dibongohan mah Ki. Ceuk hiji sora tanpa jirim. Kisawung harita teh ngarasa diulinkeun ku eta sora tanpa jirim. Kalawan teu ngalobakeun deui catur, harita kene manehna tuluy ngawatek ajian ciptaning netra. Brai teh ku manehna katingali kalawan atra di luhureun tangkal kalapa. Si keling keur ucang-ucangan bari jeung ngeheotan. Puguh we atuh Kisawung asa dicogado ku budak satepa. Gantawang kisawung tuluy nyarekan kasih kelik. Setan kelik turun sia muntung ucang-ucangan dina tangkal kalapa sagarupa. Lamun nya ilaing lalaki pilih tanding hayo turun lawanan jeung sing hareupan dewek si sawung deuleuh. Ceuk kisawung baringan sakilat manehanana terus loncat kaluhur tangkal kalapa. Trelak jreng bresat kisawung ngajoman ngajoman tara. Rek muruh kasih keling anu keur ucang-ucangan dina tangkal kalapa. Barang jeung nepina kisawung kana tangkal kalapa si keling tetela geningan geus eueuh di dinya. Kisawung harita kene tuluy we panona rurat reret kasabudeureun eta patempatan. Nyawae tetela si keling teh geus eueuh di tempatna. Kisawung garo-garo teu ateu kamana ari si keling. Mane dina waktu anungan sakilat pisan geus ngaleungit deui wae. Kisawung terus lurat reret kasabudeureun eta patempatan neangan si keling di mana ayana. Tapi tetela si keling teh memang geus eueuh di dinya. Kurdi harita teh bati olohok wae barang ningali bedog kisawung anu keur nyuruhu rek ngarah kana sirana. Teu pupuguh jol ngaceleng wae tina cepengan leungeun kisawung komo deui. Basa apal yen kisawung bangun anu ngarasa ambek terus luncar ka pelebah tangkal kalapa mah kitu pikeun Kurdi mah manehanana setengah sadar setengah teu sadar. Sing horeng laingan ukur Kurdi wungkul anu olohok bengong ningali bedog kisawung hari tangat celeng teh. Tapi sakumna pangeusi pilemburan anu kaparengan keur lalajo kana eta kajadian kabeh pada-pada ningali. Karena eta kajadian Kurdi antuk nama jadi ngawuleng
bari garo-garo teu atuh. Kurdi mani ngagabeg. Basa dikikireunana jol nyampak geus aya si Keling. Anu keur kakawihan bari jeung engkle-engkle ya. Jang. Jang Keling ieu teh. Bener Jang Keling ieu teh. Syukur pisan atuh Jang. Ari Ujang teu nanaon mah. Asugan teh Ujang teh geus paeh tadi teh pada Ujang mandi getih kitu. Tanya Kurdi bari jeung Gigi si kana panona asa teu percaya kana titinggalianana. Nya ieu teh uing ka. Nya alhamdulillah Kang, uing mah teu nanaon. Tembal si Keling bari jongjon wae ngawi jeung engkle-engkle ya. Kisawu barang ningali ka si Keling anu keur ngawi bari jeung engkle-engklean seperti kitu. Pogoh we meni nafsu ngagidir. Tapi dina kaayaan keur kitu, ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeung Seep wadia balad ate ofisial. Keun atunya insyaallah enjing pageto urang lajengkeun deui. Ku kitu kukieuna, mamang saja ambit mungkur ambit mundur ti panon para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.